Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi sedayana, pencinta cerita Sunda, tanah minangkabau Sunda, sahawai di mana bae alamatna, kumaha daramang dengeti? Pamugi bae sehat jasmani, ugi sehat rohanina. Aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Eta bisa nu dipihara pisim kuring siang kalian nu. Wargi anjungan tes ngantos cerita Sunda dina judul si Kulup kerengan kilik sardinan ia bagian anu ka 167 kanca urang katunda bagian anu ka 166 urang masih nyariskeun wangkongan antawis Aki Somad sareng Mang Itok di mana harita Mang Itok sareng hayang mulang heula kalemburna nyatana hoyong tepang jeung jantan anakna si Kulup teh. Kumaha talajengna cerita Mang Ulu jeung ngadongkeun eta ngatang landung pang beberah mana. Kumaha Ujang, boga akalmu alus. Kieu Aki, kumargi abdi teh ayeuna mah parantos aya perobihan. Diantawisna bae buuk teu jabrig, gado teu bala, atuh kumis teu rogok, godeg beres, atuh pakulitan parantos rada hideung ayeuna mah. Margi sering papanasan bari icalan teh. Atuh salajengna kaayaan diri abdi nu parantos rada robih teh. Urang anggo modal kanggo ngabohong kapun anak kalina pun bojo. Di dieu mah kapaksa we ngabohong Aki. Margi teh di jalan sanes mudah-mudahan we ku jalan ieu tiasa beres. Tah. Kumaha carana Ujang? Sok caritakeun ka Aki sakalian. Lamun katimbang hade mah tang tuku Aki ge di satujuan. Perkara ngabohong mah tenanaon da tujuanana pikeun katentreman ujung kaberesan sarerea. Cik Aki Somad rada bungahkeun. Kieu Aki, upami aya jalmi nu tiasa dipercanten mah. Langkung saya miwarangan we ka hiji jalmi kanggo nyangakeun panglamar ka biangna si Kulup. Mung saya nama ulah nganggo ngaran abdi nu asli. Margi ari ngaran Itok mah tetep we parantos maot eta mah. Cik Mang Itok harita bari ngareret ka Aki Somad atuh cakakak Aki Somad seuri. Alus eta akal teh. Hade ku Aki di satujuan. Malah marek nitahan Jang Kamal sangka nepungan ka biangna Jang Kulup. Sangka ngalamar pikeun Ujang. Ngan rek make ngaran nu mana Ujang teh. Naharek make ngaran Jaya Tumpangan atawa saha? Ulah Jaya Tumpangan Maki. Langkung saya milari diwe pingaranin anu ponok tapi ageng hartosna. Cobi ku Aki pang milarian kenda abdi makirang terang atuki. Cik Mang Itok bari netep ka Aki Somad. Atuleng Aki Somad ngahulang hilasa keding gis kitupok ngajawab. Kieu Ujang. Pingaranin Ujang anu hade teh Wiwaha. Ari Wiwaha teh ampir sarua jeung ati-ati atawa segala rupa pagawean sok pinuh ku perhitungan lantaran cocok jeung kalakuan Ujang dina danget ieu. Segala rupa nu bakal dipilampah teh kudu bae diitung untung rugina. Malah sungsana jan ngarasa sonoge kan jadi anak jeung pamajikan. Tapi kulantaran matak piributeun Ujang mah teu gagabah. Tah, kulantaran kitu alus pisan lamun make ngaran Wiwaha teh nya. Kumaha tah ku Ujang? Bisa katarima atawa moal? Cik Aki Somad bari nyerengnya. Secana melong ka Mang Itok. Atu teu kira-kira bae Mang Itok ngarasa bungahna. Pok ngajawab bangun gumbira pisan. Satuju Aki. Sae eta ngaran teh. Mangaku abdi ditampi pisan. Pokona mah asal ulah ngangu ngaran Itok. We ka ditu mah. Kajabi upami di dieu. Daki mah parantos wacis. Jawab Mang Itok mani bungahin pisan
katempo parumana mani marahmai. Latbai poho kana kacape mah. Syukur atuh. Kitu we ayeuna mah lahnya. Tapi hayang iraha ujang ngalamarna teh. Asal sewe bami ku aki parantos kawidian mah. Margi abdi teh kedah sasadiaan heula aki. Sakedikna ge kedah ngeupeul kanggo ipekah. Kanggo ngalamar sareng kanggo muruhan nu ngalamar. Kitu tah aki. Janten paling enggal ge saminggu deui kitu lah. Jawab Mang Itok baring usap beungeut. Hatena ngadadak singsar belak jajantungna ratug tutunggulan aeun-aeun ki somad cakakak deui seuri. Ulah hariwang Jang Itok. Ari sababna kahiji perkara ngalamar. Aki rek nitahan bae ka Jang Kamal teu kudu diburuan geus ka asup pincu aki. Kaduana duit pikeun ipekah atawa pikeun ngalamar ulah salempang di aki geus sadia. Lantaran bebeunangan Ujang salila dagang ge aya keneh sesana di aki. Atuh sajabana ti kitu anak Ujang nu katelah Jang Kulup salilana cicing di imah aki teh manehna ge getol kana usaha. Lamun menang duit teh sok dibikeun ka aki kabeh. Takulantaran kitu perkara duit mah ulah dipikiran loba di aki ge. Cik aki somad jiga nu nangtang atuh Mang Itok mani ngahuleung. Lantaran ngarasa era jeung bingung. Samemeh Mang Itok ngajawab, pok aki somad nyarita deui. Pek pikirku Ujang. Nungguan naon deui atuh. Apa nu dipikiran teh perkara duit, ari ayeuna duit aya di aki. Jadi, ngan tinggal ngitung waktu naungkul. Perkara pakaian, gampang. Meli we dua setel mah. Kitu tajuk pikiran aki mah kumaha Jang Itok. Satu wujuh aki mangga ngiringan wae abdi mah. Jawab Mang Itok bari rada kalamas kalemes eraun. Pok aki somad nyarita deui. Syukur. Memang kudu kitu ari aya kahayang mah. Ari waktuna rek iraha nurutkeun kahayang Jang Itok. Tulangkung aki eta mah. Jawab Mang Itok pondok. Tah lamun kitu mah. Ayeuna kene Jang Kamal rek dititah ka dieu ku aki. Sarta isukan isuk-isuk rek dititah indit ka Cihanjuang. Ayeuna maju ngegeura mani ka ditu. Cik aki somad bari nunjuk ka tukang ngeuni mah. Mangga aki. Jawab Mang Itok bari jung nangtung terus asup ka kamar nu bareto dipake ku si Kulup. Gap kana sarung jeung anduk geus kitu leos ka cai rek mandi. Sorena di imah Aki Somad geus aya si Kamal nu ngahaja diteang ku Nini Ante. Jadi titah ku Aki Somad. Malah Mang Itok jeung Aki Somad gigis dari ngariung. Pok Aki Somad ngamimitian nyarita. Jang Kamal, hari isukan teu boga pagawean. Cik Aki Somad bari neuteup ka si Kamal. Teu gaduh aki. Bade aya pikir saeun naon atuh. Abdi teh rada ruas ieu teh. Margi tara-tara tisasa ribet ngondang ka abdi. Jawab si Kamal bari malik neuteup ka Aki Somad. Kieu Jang Kamal. Aki teh rek minta tulung ka Ujang. Lantaran aki teh keur boga kasusah. Arek ngalamar ka hiji istri ngan aki henteu bisa init sorangan. Anu kapaksa we kudu nitah batur. Ari anu kapilih tehnya Ujang pisan. Kitu tah sabenerna mah. Jawab Aki Somad nyaritana daria pisan.
tapi cakakak si Kamal Seuri. Napa yuk keneh ka istri gitu aki teh? Apaan sakiduk paranto sepuh naki? Saan bade dilamar teki? Is, lain ker aki atuh. Tapi ker murid aki. Tah, kerjang itu cik aki somat bari nunjuk kamang itu. Sedengken anu ditunjuk nangan saukur manggut bari seri. Oh, menawi teh kang waki. Saterusna kumaha tuh ki? Cik si Kamal bari ngarekepkeun deui silana. Kieu jang. Ari pipa majikaneun Mang Itok teh ngaranna Lani. Urang lembur Cihanjuang, hiji randa nu geus boga anak hiji. Anakna lalaki geus bujang. Eta istri ku Ujang kudu didatangan sarta kudu dibijakeun ku Ujang. Yen arek nyangakin panglamar ti hiji pameget nungaran Wiwaha. Kade ulah disebutkeun Itok. Sebab Itok mengaran samaran dan bener nama Wiwaha. Nepi kadinya kaharti atawa henteu Jang Kamal. Cik Aki Somad bari neuteup ka si Kamal. Kahartos Aki, mangga teraskeun. Ari saterusna, lamun eta lamaran ditarima, kujang kudu ditanyakeun sakalian. Nah, iraha akad nikahna? Pentawe katangtuan sakumaha kahayang ti pihak awewe. Ujang kudu disanggupan sok sanajan iraha bae. Atuh saterusna deui perkara cacarita mah paek wae kumaha Ujang. Lantaran matak nitah ka Ujang oge nya. Aki teh geus percaya kana kapinteran Ujang dina hal cacarita. Utamana mah dina perkara ngalamar. Tah ngan sakitu kaperluan aki teh. Kumaha sanggup atawa henteu? Cik Aki Somad mungkas carita anana ditungtungan ku nanya ka si Kamal. Sanggem aki nanging kedah iraha atau abdi miosna ieu? Cik si Kamal bari neuteup ka Aki Somad. Kudu isukan subuh-subuh. Ngarah datang ka ditu teu beurang teuing. Nusa terusna Ujang kudu bisa balik diisukan. Omat ulah meuting di ditu nya. Jawab Aki Somad tegas pisan. Kahartos ki mangga ku abdi bade dijalankeun nanging naon kanggo tawis panglamarna na hartos atanampi barang? Ku duit euy. Tapi isukan we duit namanya. Jeung dilamun sakira sorangan keung ngajak batur saurang sahawe nu daekeun nya sakira daekeun. Cek Aki Somad bari ngetrukeun padudan kana asbak. Mangga kahartos ari kitu mah. Dupi saterasna kumaha deui ki? Cik si Kamal masih keneh nanya deui. Ah, geus we sakitu perlu nama. Ayeuna mah urang ngobrol we bari ngadagoan peuting. Cik Aki Somad anu saterusna prung bae ngobrol ngaler ngidul. Lolobana mah nyaritakeun tina perkara ngalamar teak. Ngan dicampuran ku sempal guyon gogonjakan lantaran ari nu kasebut penting nama geus rengsek. Nyasang geus rada peuting si Kamal amitan ka Aki Somad sarta dipapatahan deui. Sangkan isukan ulah benang teuing geus kitu mabral si Kamal mulang ari Mang Itok jeung Aki Somad arasup ka kamarna. Kacaturkeun isukna rebun-rebun keneh. Si Kamal geus miang arek ngajugjug ka lembur Cihanjuang. Pikeun ngalamar bilangih nu arek dijieun bojo ku Mang Itok. Poeta memang itok teu dagang cicing bae di imah. Bari ngadaguan datang nanu ngalamar, da kitu kahayang Aki Somad.
dahula si Kamal anu reka Cihanjuang, kitu dimang itok nu aya di imah aki Somad. Aina urang nyaritakeun heula kaayaan di lembur Cihanjuang. Dina hiji poe si Kulub keur nyanghunjar bae dina palupuh. Bari nyarande kana bilik. Panonna moloho ka indungna anu keur ngakeul paok si Kulub nyarita. Ma, abdi mah lamun kawidian isukan teh hayang ulin mah ka Cimacan. Hayang tepung jeung aki Somad asa geus sono pisan abdi teh. Dumeng selilaan teu patepung. Meunang atawa henteu, Ma? Cik si Kulub bari neuteup ka indungna. Pok bilani harita ngajawab. Ih, nyatang tuwe kumak di oge di jurungan, Ujang. Tapi wayahna ulai subkan. Antaran emak rek nempuhlah kebon suuk. Ari Ujang kudu tunggu imah bisi ayah nanaun. Leka aki Somad bampa geto deyue atuh. Ongkopanku du barang bawa daerah di lengoh mah. Jawab bilani bari ngiprik bae ngageberan sangu ku hihid. Wah, mama, matak naon isukan oge atuh mah. Jeung deui sabenerna mah abdi terek telus neangan bapak mah. Lantaran asa teu puguh di antep wae mah. Apan geus heubeul ieu teh geus aya kana 2 bulanna. Nu matak rek disusul ku abdi mah. Cik si Kulub geus meniti diingetin ka bapana. Lantaran sakitu geus 2 bulan teh can datang keneh bae. Nyabareng ngadenge caritaan si Kulub kitu, bilani rada ruaseun. Sabab lamun caritaan si Kulub geus nyabit-nyabit kana perkara Mang Ito, biasana bilani teh sok terus bingung. Diidinan kumaha, teu diidinan ge kumaha di. Antukna pok bilani nyarita. Ih, komo ari rek terus ngider mah. Mate kurang satuju Ujang. Lain mate ngajurungan kana kahayang Ujang. Tapi lamun rek nguruskeun perkara bapak teh, mate sok ngadak-ngadak jadi bingung. Jadi lamun Ujang karunya ka ma wayahna we perkara teh tunah heula atuh. Cik bilani setengah ngalangan kana kahayang si Kulub. Jadi abdi teh ulah nyusul bapaknya, Ma. Ih, ari Ujang lain ulah, Mama, tapi... Tapi naon, Ma. Cik atuh sakalian, abdi bejaan. Cik si Kulub rada keuleun, panonna moloho kabilani. Tapi wayahna, ulah ayeuna-ayeuna, jaga deui we atuh. Jawab bilani bari mindahkeun sangu tina dulang kana bobokoh. Ati si Kulub rada bangkenu harita. Lantaran ayeuna mah kahayang nate sok rada dihalangan ku indungna. Ari sababna perkara nu keur disanghareupan teh kaasup kana perkara nu aneh. Sedengkeun bilanih teu wanian gagabah dina mere idin ka si Kulub bisi goreng balukarna. Jadi lamun kitu mah mate sarua wae jeung teu satuju mah. Lamun bapa datang di kadieu kitu meureun maksud mah tehnya. Cik si Kulub nyoba-nyoba neguh isi hate indungna. Nyari cekasarna mah memang kitu Ujang. Ari sabab mah teh can sadia pikeun nyangareupan caritaan balarea. Kitu tah sabenerna mah Ujang. Cik bilani nyaritana rada asa-asa. Kumaha ari emak? Apan kamang lebih manggis nyarita yen mateh rek percaya kana kenyataan nu ayeuna. Tapi nah hari ayeuna bet nyarios kitu mateh. Tepugu pisan mah mamana tuh nu benerna mah. Cik si Kulub bari kerung jiga nu bingung. Ih ari Ujang, ari percaya mah percaya etage. Tapi nu jadi kamelang teh dina nyang hareupan pamanggih batur. Apaan batur macan pugu percayaan. Buktina mang lebe jeng mang ucin katut bahawok ge. Can nyebutkan percaya gini. Atu komon lo bakna meren. Jadi lamun abdirek neangan bapak teh ulah nyama. Pikin ayin nama memang ulah Ujang. Nyairaha tu menang nama. Cik si Kulub nyedek-nyedek. Nyaduka teuing atuh. Mage bingung
tapi hari kahayang emak maka naik ulah di teangan. Kumaha datang nak wae ka dieu? Jawab Bilanih jika nugis hoream nyarita. Ih, hari emak begitu pugu wae atuh. Apa nungis pugu bapak teh kaburna alatan teu ditarima ku emak. Jadi rek ira hadaekeun ka dieu. Da moal daekeun ari ku emak teu ditarima mah. Numataku abdi rek diteangan namun tetep teu dijurungan abdi rek aya pamenta mah. Cek si kuluk babalan gonjangan, nyoba-nyoba ngajukin syarat kaindungna. Padahal mangan sakadar ngadu jawungkul kabilani. Narek disanggupan atawa muala. Gitu cek pamikir si kuluk, tapi katarima kubilani maestu dari apisan. Pok bilani nyarita. Hug lah, sok naon pamenta ujang teh. Ku mak mual burung dicumponan. Asal ulah mikiran bapak ujang we, mama. Bener sanggup nyumponan anak, mak. Cik si kulup rada curinghak. Bener lah. Sok kira caritakeun ka emak. Hayang naon ujang teh. Cik Bilanih beki semangat baik. Tinyahun si kulup mah ngan sakadar ngahuruyan. Tapi hari ege bakal jadi kasusah pikeun si kulup. Tapi si kulup temikir nepi kadinya. Kalapok ngajawab saka inget pokona mah asal disada weh. Abdi daek nurut ka emak. Asal emak kudu daek kawin deui mah. Hah? Cik atuh ulah kitu ujang. Neangan diwe anu sejena lantaran sahapi jalma eunana nu daekeun ka emak. Cik Bilanih rada ruaseun lantaran teu disangka tidak dina. Si kulup bakal nyarita kitu. Tapi si kulup kalah nyerenge pok nyarita deui. Ah kumaha emak palebah dinya nama. Pokona mah kahayang abdi kudu kitu sabab abdi geus sayang boga bapak ieu teh. Cik si kulup tegas pisan atuh pok Bilani oge nyarita deui. Nya ari aya mah piganteun anak teu nanaon. Ma marek nurut we kana kahayang ujang. Asal perkara nu tadi ulah dipikiran deui. Eugeulah mah jadi kitu ge. Cik si kulup jika nu heueuh bungah padahal ari hate mah ngarasa leuwas. Lantaran geus pugu Mang Itok teh aya, kumaha lamun Bilanih nyaan kawin deui ka nu sejen. Jadi pisa kumaha teuing nyerieun hatena Mang Itok. Barang sadar nepi ka dinya, si kulup mah nikah ngaruk harita. Lantaran bingungan beki nambahan. Punten bingung nak beki nambahan. Nu satadindangan ukur pangangguran teh akhirnya betami yang medit kabitis. Nyak gitu we lah. Jadi aina mah ngantingal nungguan nu mileuleuhkeun we ka emak. Lamun sakira saluyu majeng emak tangtu bakal ditarima. Tapi ari ujang daek jadi walina. Cik Bilanih bari malongka si kulup anu ngahuleng. Barang ditanya gitu hati si kulup bekita giwur baik. Nya kitu we lah, tapi aina mah ngantingal nungguan nu mileuleuhkeun ka emak. Lamun sakira saluyu mah jeung emak, tangtu bakal ditarima, tapi ari ujang daek jadi walina. Cik Bilani bari melaung ka si kulup nu keur ngahuleng. Nya barang ditanya kitu hati si kulup beuki tagiwur. Tapi kulantaran geus kagok asong pok ngajawab. Daek lah. Keun tanggung jawab palebah kitu na mama. Jawab si kulup rada hambar lantaran caritaanna teu akur jeung hate. Heeh, syukur. Pek atuh geura dahar ayeuna mah meungpeung sangun aneut keneh. Cik Bilanih bari nyodorkeun sangu ka si kulup. Mangga, mah hayu ah urang dalahar ayeuna mah. Jawab si kulup bari kadawuk nyiuk sangu. Deker dahar maningali med. Geus kitu mah jeup di imah Bilanih teh teu aya deui nu nyarita. Kacaturkeun isukna. Timiti meletek oge panon poe teh cahayana meni bengras. Langit lenglang taya aling-aling. Rupana bulau manika jelas katempona. Jalma-jalma urang lembur Cihanjuang saruka bunga. Sabab kaayaan teh mani pika betahin pisan. Sajabana ti kitu kadieunakeun mah kaayaan lembur teh estuning ayem tentrem. Tara aya kaributan.
si kulub ge nu biasana purah ngaributkeun harita mah jempe bae. Di jalan anu kaleuweung jeung ka kebon geus rame keun ngaliwat. Tukang dagang gariat deui, tukang tani saruhud, lembur Cihanjuang teh geus aman deui taya nu matakeun. Dina kaayaan nu sakitu pikabetaheunana, si kulub mah ngajentul bae di tepas hareup. Bari nangkep teuur. Panonna neuteup kana langit nu bulau. Jiga nu jararauh paniningan. Lalila pok si kulub ngomong sorangan. Bu, cilaka aing teh aya nama yeuh. Pagawean nu dipilampas salila genep bulan teh. Hasilna ngan ukur nambahan ka susah. Numpukeun ka bingung nu taya tungtungna. Nya kudu kumaha atuh ari geus kieu. Ari rek ngalawan kana jadi indung salah gede aing teh. Ari diturut sakahayangna apan mata kliur kana hulu teh di ah. Jadi mata kriut jangar ieu mah. Aduh. Nya ka mana atuh bapa teh? Kutu daek datang. Pantesna teh kurunyung datang gero ngegeroan ka uing. Ieu mah mani pleles daya beja jeung carita. Cik si kulub ngomong sorangan. Sedengkeun panon mah anger wae molohok ka langit, malah laleur anu eunteup dina irung nage teu dipalire. Panon poe harita beuki luhur bae malah tungtungna mah geus ninca kana wanci pecat sawen. Barudak tukang ngarit geus aya nu datang. Kitu dibilanih nu tadi isuk indit ka kebon. Harita teh geus datang deui. Malah geus kacai sagala rupa da ka kebona ngan nempo unggul. Telila kurunyung nyampurkeun ka si kulub. Pok nyarita bari diuk dina palupuh ngagigirkeun wadah sepaheun. Kunaon nangkep tuur wae Ujang? Ulah kitu pamali budak ngora mamata kedul cekolot oge. Kamana wae salila ditinggalkeun ku emak teh? Cik Bilani bari milihan sirih nurada rubak. Sanggis manggih terus disamaraan. Am dihuapkin, riuk-riuk digayem bangun nikmat pisan. Ari si kulub pok ngajawab. Ah, teka mamana abdi mama. Ti isuk teh ngajentul we di dieu. Malah rekulin kasih ohim ge can tulus ieu teh. Jawab si kulub bari ngalelet sagedeung. Terus melong di kanu jauh. Bu, kena-kena ku emak dititah nungguan imah hajentul wehnya. Nyata kesel gitu Bujang. Ulah sok ngalamun atu pamali eta teh. Lain ngalamun mak. Tapi kuring mah keur mikir-mikir pilampaheun. Da moal hade ari cicing wae kieu mah. Cik si kulub bari tetep ngalange jiga nu ngalamun. Heeh, nya mikiran naon atuh? Cik Bilani rada kagetin. Mikiran kesap abdi nu kamari mah. Lantaran teteh labet mapai kana puhuleungeun. Abdi nu ngecapkeunana sarta ka abdi di pikiranana. Aduh, dipikir-pikirna malah nambahan bingung mah. Nakumaha atuh Ujang? Can ngarti mah mah. Kieu mah kamari abdi aya pamenta ka emak. Nyeta sangkan emak kersa nikah deui kalayan ku emak di satujuan. Tapi barang dipikir-pikir nu leuwih jero, dirasa-rasa kurasa tetela kalah malindes ka diri abdi sorangan mah. Ari sabab lamun emak geus nikah deui terus isuk jaganing pageto Pak Itok datang kumaha pijawaban abdi mah. Mun Pak Itok datang deui. Apan matak bingung eta teh mah? Tah ieu nu matak bingung ka abdi teh. Cik si kulub bari ngareret ka Bilani. Tuh, da geus kadinya deui wae Ujang mah. Cek mah ge perkara Pak Itok mah ulah dipikiran deui. Angape geus eueuh atuh. Keun ayeuna mah ulah susah-susah. Urang mikiran nu bakal datang we atuh. Oh, hari kahayang emak mah kitu. Tapi dari kahayang abdi mah lain kitu, mak. Pak Itok teh tetep bapak abdi nu asli. Moal bisa digantian di kunu sajen. Itu tah sabenerna mama. Cik si kulub bari rada baeud.
Tapi apan Ujang geus mere syarat ka emak. Sarta ku emak disanggupan. Piraku Ujang rek ngaletak di ciduh. Hirup mah kudu tigin kana janji Jang. Ulah sok lancalinci luncat mulang. Lamun kamari nyarita kitu, ayeuna ge kudu kitu ulah dibulak-balik teu puguh. Nu matak abdi bingung ge mah. Waktosna wargi sadayana teh nya kapan. Pamugi ye carita Sunda tiasa katampi ka lain kabingahan eta ngetang Landung Buang Brahmana. Atuh lajengna ye carita Sunda nyaeta cariyos Kulub karangan Kidik sabagian anu ka 168. Insyaallah enjing dina waktos anu sami pamugi urang sadaya tiasa ditepang dangkeun deui. Sim kuring Mang Dinamara ngahaturkeun nuhun ku para hatusanana. Widijeung paturay, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.